Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun abaraya tepang dangudenya. Urang ngadongeng di disarengan ku sim kuring hamang nanang beok urang neraskeun hanca dongeng dina judul Si Celug Hayam Gaib. Mangga mitra urang lajengkeun nya wilujeng ngadangukeun brung. Sabadareng siap-siap oge meunang delman ti Mang Ucup. Bring wae atuh sararea teu lumampah rek ngajugjug ka Kadipaten Lingga. Sajajalan keur Nyi Ipit majeng indung bapana kebek ku rasa kapanasaran nah enya cenah si Tarman teh kiwari jadi adipati mun enya teh pohara bagjana we ngan asa dina pangimpian. Nah nya salaki aing teh bener kitu kiwari geus jadi adipati. Aing masih cangcaya kene jeung heran kene. Tapi piraku disanip ngabohongan ka aing. Sakitu daria na nyaritana teh. Enya aing mah jadi yang buru-buru ka tapi ka Kadipaten. Nya yang sagancangna menang kapastian. Kitu galecokna hate Nyi Ipit teh. Sarua we keur bahasan jeung mantoh oge. Malena teh kur galecok sajeroning hatena hayang buru-buru tepi ka Kadipaten. Atuh ari dikeureuh mah teh burung we tepi sok senajan jauh oge. Ayeuna mah urang kocapeun we geus tarepi ka wewengkon Kadipaten. Delman mawa Nyi Ipit teh ngagreuleng geus anyog ka alun-alun. Saterusna menepi ka gerbang karaton ketingali gulang-gulang anu jaga panto gerbang teh gura-giru muka panto oge ngabageakeun ka Kisanip anu mawa rombongan Nyi Ipit. Mangga sun enggal kalebot cek eta gulang-gulang. Sup atuh rombongan Kisanip teh nu mawa Nyi Ipit sakulawarga kiwari mah geus arasup ka pakarangan karaton. Keur Nyi Ipit majeng mantoh kitu di bahasan. Parasaana teh beuki tagiwur wae. Puguh ge kakareun teuing ningali kaian karaton anu harurung harerang. Bangunanna teh beda jeung imah biasa. Barang tepi ka karaton, puguh we Nyi Ipit jeung indung bapana mah tambah colohok. Katingali colohok mata simeuteun. Asa teu percayaku tetempuanana. Sabab dina kursi gading gilang kacana teh tetela nu diukna teh nyaeta si Tarman najan kalinglap. Sabab papakeana teh kiwari mah gandang jeung kewas. Tapi maranehana teh moal kasamaran tinggal nya cenah eta teh si Tarman. Barang keur ting polohok kitu si Tarman teh ngabageakeun wilujeng sumping atuh Nyi Ipit bojo akang oge pun mitoha ma entoh jeung bahasan mangga gara caralik ulah ting polohok jiga simeutas ngajuru atuh. Ieu teh kaula Kangjeng Adipati Sutarman Jaya Dilaga teh atuh alias Tarman atuh. Barang ngadenge caritaan kitu mah tiluhana teh kakara sadar maneh caruring hak teh lah bener eta teh si Tarman. Kan bae cenah asa ngimpi kiwari si Tarman jadi adipati. Ieu teh Kang Tarman. Nah enya kitu ieu teh Kang Tarman halaras. Enya ieu teh akang Nyai ulah kaget bage aya ka dieu. Ieu akang sono atuh. Tapi keheula Kang. Nah ieu teh kanyataan sanes ngimpi gitu. Ceuk Nyi Ipit manehna masih keneh can percaya. Nah bet kitu kapan ieu teh kanyataan atuh. Kunaon ari si sayang si darling bet cangcaya ka akang atuh. Kapan bener akang teh kiwari jadi adipati. Kapan apukah si Jelug atuh. Jadi benernya jadi laras ieu teh kanyataan Kang. Enya Nyai. Iya abdi Kang.
Abdi Ipit. Cek ni Ipit bari ngoloyong ka si Tarman. Gabru gue geus teu asa-asa. Geus teu kawawa ku rasa kasono. Bari nyegeruk ceurik. Ari kitu namah bakating ku Bunga salakina nu geus rila taya kabar barita. Ari kiwari panggih teh geus jadi adipati. Matak bagja. Kaya anu pohara aheng na estu keteu nyangka sacongo serbuk. Baka saperti kitu. Nu jadi salaki teh kiwari geus ceneng jadi adipati. Mungguh gede aya jalan kahirupan mah estu teu apal. Milik jelema mah teu dipikanyaho ka hareupna. Ari kuduna kitu mah eta mangrupa anugerah pikeun keluarga si Tarman mah. Geus Nyai. Kunaon bet cirik segala rupa atuh. Anya Kang. Abi mah cirik sote bakating ku Bunga atuh Kang. Kehidupan abdi teh naik derajat seperti kieu Kang. Teu nyangka Kang. Urang teh bakal ngaranapan ka Bunga anu tanya hinggana. Tetel geuning akang teh salamet. Masih aya di kieu na. Nya anu lami leungit teu pupuguh laratana teh. Kiwari mah matak bagja keur urang sararea Kang. Nya meunggeus atuh. Ayeuna mah gara-gara disalin. Tuh kakak putren kudu ganti eta papakean anu payus, anu pantes, anu kewes. Ulah rurudinan atuh kapan teu pantes. Kapan nyai teh kiwari geus jadi pendamping akang atuh. Anya mangga atuh Kang. Emak, Abah. Anya ieu teh Kang Tarman, abi apal kana bauna mak. Ceuk eta Nyi Ipit kiwari ngareret ka indung bapakna. Oh, jadi ieu teh bener Jang Tarmannya. Oh, lain ngimpi Nyai. Aduh bagja Abah, minantu urang teh jadi jelema gede. Kiwari mah jadi pangagung. Abah ge kita tadi ge ukur coroho. Sabab kebek ku kakaget. Kayaan ieu di ieu karaton. Bani harurung harerang jeung teu nyangka nu diuk dina kursi gading gilang kacana teh. Minantu Abah Jang Tarman. Mangga atuh Abah. Mak gerak kakak putren geura disalin heula eta raksukan. Engke urang teraskeun deui atuh ngobrolna. Ceuk si Tarman eta Nyi Ipit katut indung bapana sangka disaradin heula kakak putren keur kitu teh torojo birum siah. Ngajakan ka Nyi Ipit kitu deui mantoh jeung bahasan. Mangga Nyi Mas, ayeuna mah tuturkeun Ibi. Urang kakak putren, urang gentos heula eta raksukan teh. Anya muhun mangga atuh Bi. Hayu mah Abah. Hayu Nyai. Jadi ayeuna teh rek ganti bajunya. Anya muhun atuh mak. Piraku papakean urang teh rarudin kieu asa teu pararantes teuing. Sedengkeun urang teh aya di karaton atuh mak. Komo deui ningali Kang Tarman mani gandang tur kewas kitu mak. Nyahayu atuh. Alah, emak teh bakal ganti baju Abah. Baju abi teh bakal guricak gurinong Abah. Nya bener ieu mah. Kami teh dipakean ku minantu, beperieun ku maneh atuh Abah. Gururudinan bae. Nya indungna geus jadi milik urang. Hayu atuh ayeuna mah urang salin sabab kudu payus. Sabab urang teh kudu luyuh jeung papakean di karaton. Gura giru atuh disaralin bae. Darangdan puguh we Nyi Ipit katut indung bapana mah pohara bunga. Tah kiwari mah tos parantos disalin. Duh, mani kewas sur pantes Nyai. Duh. Nyanyi Mas maksad teh. Mangga we ayeuna urang nepangan deui Kangjeng Adipati. Bilih ngantosan di ditu.
Mangga bi, tapi kumaha nya geus pantas kitu papakean kuring teh. Ih, kan tenan Nyimas oni geulis. Pokona mah pantas we. Cocok lo yuk. Janten pendamping Kanjeng Adipati teh. Nah nya kitu bi. Cik eta Nyi Ipit keur dipuji kitu teh katingali irungna teh mani rebeh. Nya atuh abi hayu ayeuna urang ka ditu deui. Ma, Abah, hayu ah. Tugas kitu mah koloyong ada rinit nepungan deui ka si Tarman. Barang geus tarepi di hareupeun si Tarman. Pok atuh si Tarman teh carita deui. Tah kitu atuh geus disalin ayeuna mah. Rewas jeung pantes. Sabab urang teh cicing di karaton atuh. Nya Ujang. Emak mah mani asa ngimpi disalin ku baju anu harurung harerang kieu. Guri cap guri nong taun teh. Asa jadi ibu suri taun teh. Abah ge jadi gagah kieu Ujang. Tingali Abah. Aduh. Biasa ngora deui di papakean seperti kieu. Wah, bayu kaparawan. Naon dengean teh maneh. Hayang kawin deui hayang kaparawan bapakna. Nah, ari maneh Abah. Henteu imah kacaletot ceuk bahasan. Mani sieun ningali emak entoh hamek teh. Hayu, Ayeuna mah urang ka ruangan jamuan dahar atuh. sabab bisi lalapar urang dalahar heula. Nya muhun Kang. Abi getos lapar. Atuh sararea teh kiwari menuju ka rohangan tempat dahar. Dirinya teh geus ngabarah kadaharan ngan bae lain kadaharan ilahar anu sok biasa jadi katuangan para gegeden. Ieu mah kadaharan jalma biasa we, eta cenah si Tarman mah menta ka birum siah teh sangkan disayogikeun teh karesep manehana bae. Oge karesepna kulawargana Nyi Ipit banto jeung bahasan sarira di lemburan. Ketinggali di dinya teh aya beuleum asin. Pedak beureum matak pikabitaeun, aya goreng jengkol, peuteuy, lalab. Kitu deui aya cobek belut. Jeung sajabana. Geus kitu mah sararea teh bala kecerakan we dahar meuni paronyonaker keur mah lapar oge kajurung ku kabungah. Atuh daharna teh meuni kawas anu kokoro manggih mulud bae nepikeun ka ampir-ampir kamerkaan. Sabadare ngese dalahar sararea teh diajak ku si Tarman pikeun jalan-jalan ningali kaayaan di sabudeureun karaton bari ngobrolkeun lalakon si Tarman nepi ka jadi adipati. Kumaha kitu Kang? Enya lalakon akang teh anu sanyana timiti akang leungit ti pupugu teh akang ngantunkeun abdi. Enya Nyai akang ninggalkeun si Nyai teh jeung ninggalkeun lembur. Sabab harita teh akang teh menang masalah sabab si Jelug hayam akang kapanggih ku warga lembur nah kanan bali orok atuh. Ya akang teh nepikeun ka kakaburan sabab teu mikeun lamun si Jelug bakal direbut dipermasalahkeun ku urang lembur atuh. Nepi ka akang teh tepi ka lembur tihonye di dinya akang teh darek-dak atuh dicaritakeun segala rupana ditek-tek taya nu kaliwat. Salila manehna cicing di lembur Cihonje babarengan jeung birum siah didinya teh aya pakalang ngaruh hayam. Didinya awana si Jelug teh mimiti seungit ngaranna. Mimiti taya anu ngelehkeun nepikeun ka miluan ka Kadipaten Salaka. Nya nu akhirna mah manehna teh jadi adipati sabab karageragan kalungguhan sabab manehna teh meunang tarohan jeung Adipati Suradipraja. Atuh ari kitu mah kaharti ku Nyi Ipit teh pangna salakina kakaburan teh geus nyaho alasanana kitu deui bahasan manehna ge jadi ngareti sabab maneh ge kungsi ngadenge
Sabab cenah si Tarman teh hayamna aneh. Ngadenge ti warga lembur sejen anu kungsi kajadian yen bali orok geus aya nu maok geus aya nu ngahakan eta ku hayam bogana si Tarman. Tah jadi kitu lalakon akang teh atunyi kumaha ka Harti. Anya Kang ayeuna mah abi ka Harti oge ngartos teteh lagening aya hikmahna nya Kang. Oke eta si Jelug teh hebat pisan Kang, bisa ngangkat derajat urang. Enya si Jelug atuh, Jelug teh atuh hayam akang anu hebat nu luar biasa. Moal manggih tandingna atuh. Teteh lahnya hayam teh luar biasa. Hayam di mana eta teh Ujang? Di Pasir Hayam atuh bah. Di Pasir Hayam teh. Abah teh poho di nya. Kawan hari teh Ujang kungsi nyarita. Basa mapakeun si Nyai teh nya basa leungit. Munang sababaraha poe teh Mohon atuh mohon. Sabada wareg jalan-jalan mah sararea teh reureuh we bahasan jeung mantoh dipernahkeun di kamar khusus nu aya di eta karaton kadipaten. Kayaana teh mani hade pisan. Matak pika betaheun beda jeung kayaan di lembur. Atuh geus lat poho we ka lembur mah sabab di karaton mah matak pika reseupeun. Matak pika betaheun sagala nyampak, sagala dimemenan, di enak-enak. Kitu kayaan kulawarga si Tarman sabada diangkir ka karaton. Menang sababaraha poe masih Tarman jeung kulawargana pada anteng we genah kukayaan bisa kumpul ngariung deui si Tarman salaku adipati can ngajalankeun tugas salaku pamarentah. Sementara mangurus heula kulawarga kan bae sabada aya kana 2 mingguna kakara si Tarman teh ngajakan ngariung ka abdi karaton aya Ki Sanip, Ki Banawa, Ki Lompet jeung anu sejen-sejen. Pok si Tarman teh muka caritaan. Ayeuna kaula terek tumanya ka Ki Sanip kumaha kayaan rahayat di Pilemburan di Kadipaten Lingga. Sabab kaula teh can palamporan atuh ngeunaan kayaan rahayat sabab kaula salaku papayung agung. Pikeun rahayat kudu apal kana kayaan rahayat pok geura laporkeun atuh. Pok atuh Ki Sanip teh nembalan salaku jalma kapercayaan purah nguruskeun kayaan di karaton oge kayaan di Pilemburan kayaan rahayat. Dawu timbalan seun mangga ku jisim abdi teh bade diuningakeun perkawis di Pilemburan perkawis rahayat seun. Kaayana teh biasa we warga lembur mah sebagian gede ngajalankeun aktivitasna lancar kana tatanen oge dagang jeung usaha lainna seun. Syukur ari lancar mah tapi nah aya keluhan atuh atawa hanteu eta ti rahayat ka urang salaku pamarentah atuh. Teu aya anu ngaluh seun. Perkawis gamparan anu jeneng jadi adipati mah malahan mah anu aya atoheun we tah kitu. Namung ieu teh Ceuk Ki Sanip kawas anu asa-asa rek pok teh. Nah rek nyarita naon atuh pok ulah asa-asa. Bisi aya keluhan pek bejakeun ka kaula atuh. Ulah didingding kelir sidang jeung siroka. Mohon seun. Eta we tidak perkawis aturan pajak sun. Maksudnya pajak. Ceuk eta Ki Sanip. Nah kumaha? Nah ngerasa kaberatan gitu ku aturan pajak. Mohon margi kapan aturan pajak teh nurutkeun aturan anu heubeul. Kenging Kang jeung adipati sudah diperaja. Tapi ai rahayat mah ku aturan pajagna anu rada ageng teh mohon. Rada kaberatan cenah seun. Tah eta cenah mina ge usaha oge tetanen kadang aya masa sulitna. Tapi ari pajak teu beunang eueuh.
Yang ti kitu pajeg teh nyata we rada ngaberatkeun lah. Pokona mah cenah kasajahteraan rakyat teh rada kurang. Tapi ari kasajahteraan pihak urang dipentingkeun teh kitu. Jadi kitunya. Jadi geus atuh timiti ayeuna mah geura robah eta aturan pajeg teh. Ulah nepi ka ngaberatkeun ka rakyat. Pokona mah eta pajeg kudu disesuaikeun deui sakumaha kemampuan rakyat. Tah kitu. Ya mangga sieun mangga. Saya pisan. Keun we ku sim abdi sagala rupina bakal dirobih. Perkawis pajeg mah tangtos. Moal ngaberatkeun deui sieun. Alus aya kitu mah. Tah naon deui? Bisi aya keluhan anu sejen atuh. Perkawis eta we sieun. Ayeuna teh para patani nuju kasulitan. Ku urusan cai margi nuju harodo. Ari sumber cai ti walungan alit sieun. Margi kapan kayaan di kadipaten urang teh. Sumuhun teu aya bendungan anu jadi saluran irigasi tah ka lahan-lahan pertanian sieun. Cik eta kisah Anip kabejakeun di keluhan kasulitan di alam nu kaalaman ku rakyat. Jadi kitunya aduh. Nah hati dijieunkeun baheula atuh ku Kangjeng Adipati Surya Praja atuh. Nya eta henteu margi butuh waragat anu kacidageungna. Kapan ari Kangjeng Adipati Surya Praja mah lebareun sieun. Tatangtos we kedah ngagunakeun anggaran ti urang. Jadi kitu mah atuh geus bae ayeuna mah geura jieunkeun eta bendungan. Atur sagala rupana sangkan saluran cai ka tiap lahan patani, kebon, sawah, palong kudu kacayan kabeh ulah nepikeun ka kagaringan atuh. Masalah waragat teu jadi masalah. Keun bae tanggung ku pihak urang kitu. Rakyat mah asal daek bae barang gawe. Kerja bakti gitu ngabangun eta bendungan atuh. Mangga sieun mangga. Nyamuhun mangga. Sae pisan lah. Mun sakitu we keluhan teh samentawi teu acan aya deui nu sanesna sieun. Enya pokona urang teh kudu responsif atuh. Karena keluhan ti rakyat kudu gancang direngsekeun, ulah dililahkeun, ulah loba mikir atuh. Sabab kepentingan rakyat kudu diperhatikeun. Sabab urang salaku papayung agung kudu bisa mayungan ka rakyat. Tah kitu. Keun bae isuk mah kaula ge bakal ngontrol, bakal miluk ningali kaayaan di eta ilem uran. Nah di mana aya walungan gedena atuh? Sumuhun mangga. Ayo walungan ageng mah di aya di hiji caket lembur naon teh Cirinyu sieun. Tamu di lembur Cirinyu jadi urang teh ngalamba bendungan teh di Jawa di lembur Cirinyu. Tidinya bakal dialirkeun cai teh ka lembur-lembur anu sejenna sieun. Khususna mah anu kakirangan cai we di kadipaten urang. Ya alus kitu mah alus atuh. Jeung omat bewarakeun ka rakyat yen ti mimiti ayeuna mah pajeg teh moal ngaberatkeun kitu. Mangga lah urusan eta mah perkawis gampang sieun. Sim abdi ge bakal miwarang para prajurit pikeun nyebarkeun salebaran. Ngeunaan ageungna eta pajeg. Pokona mah moal ngaberatkeun sieun. Alus atuh. Tak kitu pokona mah. Ayan aku mah deui atuh rancang salira teh sieun. Ayeuna mah saheulaanan urang rengsekeun heula pasualan di film uran atuh. Sabab lamun geus rengse eta pasualan kaula teh bagara rancang teh nyieun tempat hiburan teh. Nyieun pakalangan anu mewah anu gede atuh di Kadipaten Tingah atuh. Mun mangga. Jamuhun sae sieun. Eta rancang teh memang aki mah satuju pisan sieun. Demi kepentingan rakyat, demi kepentingan Kadipaten urang teh kitu.
Margi memeh urang ngabangun tempat hiburan teh anu engkena pikeun ngaronjatkeun kasajahteraan urang kitu di rahayat. Urang oge kudu ngamereskeun heula kaayaan di handap kitu di rahayat ulah dugi ka aya kasulitan cik Aki Lompet. Bener pisan eta cariosan Aki teh memang sakedahna kitu gambaran. Margi urusan eta mah pakalangan hiburan keun we eta urusan isim abdi seun gampil kan bae nu kana diutamikeun teh perkawis kaayaan di pileburan heula kaayaan rahayat ceuk eta Ki Banawa milu nyambungan carita. Nya atuh pokona mah urang teh kudu gawe bareng pikeun ngokolakeun sagala rupana sagan rahayat oge bagja atuh urang oge bakal bisa ngaronjatkeun derajat kadipaten urang atuh. Hanya saya pangarsa kondisi abdi mah bakal sedekah pola ngadukung kana non rupi rancang pangarsa gambaran. Nya atuh ai kitu mah halus pisan atuh. Kitu diantarana rancang si Tarman salaku adipati geus mimiti ngajalankeun pancena rajaan kitu-kitu oge guru tukang ngadu hayam. Si Tarman teh dapi nyaah ka rahayat manehna mentingkeun kepentingan rahayat teu ngutamakeun kepentingan pribadi. Da ngarumasakeun si Tarman mah tadina oge jalma balangsa urut rahayat biasa. Jadi empatina teh ka rahayat gede pisan bisa ngarasakeun kapeurih kasulitan di rahayat jeung ulah nepikeun ka ngabebankeun ka rahayat teh. Atuh urang caturekeun dina poe isukan isuk-isuk keneh si Tarman teh geus pamitan we kan jadi pamajikan nya teh nyipit arek kalang-langan cenah ka lemburan khusus mah rek nuju ka lembur Cirinyuh teh sampai dinya si Tarman terek nyen Bandungan. Akang terek init ngajuk ke lembur Cirinyuh didinya aya walungan gede atuh. Sab akang aya urusan rek nyen Bandungan saluran irigasi pikeun lemur-lemur ngabutuhkeun cai atuh. Nuhun mangga Kang. Tapi sejelugna bade dibantun Kang. Nya atuh pasti dibawa. Kudu milu ka mana wae oge si jelug mah. Gerowan si Kudil atuh titah we prajurit atuh nyusulan si Kudil atuh. Mangga Kang, atuh antosan sakedap abdi bade ngawatosan prajurit. Geus kitu mah nyibit loyong ngabijaan prajurit. Pikeun nyusulan si Kudil, teu lila. Satudasan disusulan mah si Kudil teh ngurunyung bari mamawa si jelug. Aya pikir saeun naon atuh Kangjeng? Nangkir sim abdi sareng si jelug. Tadi teh ku abdi nuju di paraban we si jelug teh. Alus atuh. Maneh teh kudu milu euy. Milu ka kaula. Sabab kaula teh rek nuju ka pilemburan rek nyieun Bandungan euy. Jeung anu sejena geus sariap. Kata si belug kudu dibawa si jelug bawa euy. Mohon mangga lah seun. Malawur si jelug teh kawas anu hoyong jalan-jalan tadi teh. Da jigana teh titingkueun cicing wae dina kurung mah hoyong jalan-jalan. Anya atuh hayu ayeuna mah tuturkeun kaula atuh. Geus kitu mah si Tarman ngajakan si Kudil kitu di si jelug rek miuju ka lembur Cirinyuh. Kitu deui jeung kisanip jeung nu sajana teh nyieun Bandungan jang saluran irigasi euleung mitra waktosna parantos nya kapannya. Cag urang tuna jajar cerita si jelug hayam ka ibu ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna. Tong hilap di like di komen oge di subscribe supados tawis manco oge kasumatan emang dina anggoni ngadongengkeunana channel emang tembih majeng. Emang tetep eksis dina ngadongeng dina daraga ngamumule sini Sunda oge ngahibur baraya di mana we ayana. Atuh emang saeuleurana mah undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.